wabarakatuh. Corona karya Selvi Aulia. Dunia nuju gempar, dina berita tos diwawar. Urang kedah leuwih sadar, urang kedah leuwih sabar. Tos sabaraha jalmi korbana, dibelahan ieu dunya. Sadayana ieu tos takdirna, ti Gusti Allah nu maha kawasa. Rasa sedih sareng was-was pastina, kaemutan tiap dintena tiap detikna. Sieun kena kulawargi atanapi diri nyalira. Duka dugi ka iraha waktosna, mung Gusti Allah nu maha uninga. Hoyong enggal sapertos biasana, tehariwang upami kamana-mana. Korona enggal pungli nu ngarawat pasti letih, kulawarga pasti sedih. Ya Allah, anjeun maha kawasa, anjeun gaduh sagalana, termasuk ieu corona. Abdi mun tiasa ngadua, enggal nyakeun ieu wabahna, enggal akad ieu virusna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.